Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga calik, aya naon, Bu? Punten, Dok, awi teh tos 2 dinten teu damang, damangna teu turun-turun, sareng batuk. Iya, Dok, teu susah sareng teu gaduh semangat. Oh gitu. Tapi buka rahangna, oksigenasina sae teh, aya radang tenggorokan teh tingali, batukna batuk garing atanapi batuk dahak? Batuk rada aya dahakna, Dok, sadidin pisan. Sanaos kitu, Dokter, teu acan aya perhatosan sanesna. Kemungkinan aya infeksi virus ringan. Tapi abdi resepkeun obat batuk sareng obat turun panas. Nuhun, Dok, mangga. Sabaraha ayeuna, Dok? Ti payun urang mayar heula ka administrasi. Yang saatos obatna dicandak, insya Allah Aul tiasa damang. Hatur nuhun pisan, Dok. Nuhun, Dok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.